Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi YouTube dina channel @mandina mara. Boy istri pamaget atana pino anu sepuhna anu pikaresep kana dongeng Sunda garapan si Mengkuning Mandina maranya. Sahabai mawargi anu caket lebih nanya atau di dalam negeri Indonesia atau nanti oge di luar negerinya atau dalam negeri khusus nama di Jawa Barat. Di daerah Pasundan di wargi sareng daerah-daerah anu sanes. Nah, mudah-mudahan sarehatnya wargi dangat ieu kukituna kawargi sadaya anu parantos siap-siap bade ngadangkeun dongeng Sunda dina judul ngadu teluh wargi kanan kilik sabagian nu katil 8 kang dinten ieu. Hanca urang katunda bagian nu katil 8 urang nyariskeun harita parid anu nuju aya di hiji buminya tah istri gitu tah anu dipiwarang barid bade ngendong di eta tempat tah harita kumaha jeung naik sarita mangaudi jeung ngadangkeun bae etang-etang lendumpang beberahmana tak iya we kanggo simut mata hayeuna cik teteh menta bongbolongan teh nah kunaon kira-kirana salaki teteh teh nah nya eta teh munjung kitu sabab tetangga teteh nu di lembur teh loba nu ngaromong eta teh malah mah pang pindah ka dieu ge jengkel asa rawing ceuli ganeng omongan tetangga nya pindah ka dieu imah bumi teh kaing meser anyar keneh ieu teh neme 4 sasi cek eta awewe mani bruk-brak sagala dibejakeun ke ulah waka awon sangka pamali komo deui ka caroge ku anjeun kirang sae eta teteh kedah ditalung tik heula sing leres taina abdi bade naros kumaha kajantenanana anu tos kaalaman ku teteh teh na aya anu aneh atanapi henteu cek parid harita darianaker manehna mah najan geus boga curiga ge teu ujug-ujug nyangka teh bener. ieu jang kaiji taloba tetangga anu ngaromongnya tah magarkeun teh salaki teteh teh munjung cenah dume tere beunghar babari nya rejeki datang nyaba terus senang kaduana teteh teh geus boga anak hiji laki umur 2 tahun dina jimangsa labuh tina golodog teh pila rasaan teh da ukur setengah meter golodog teh nah ada langsung maot saharita teh katunungan teta anu kadua atau nu katilu salaki teteh teh kungsi poho ente nyayagikeun sasajen tah naha nyada jadi ngagedean awakna teh bekah jiga dikompa panuna bolotot huntuna ngadadak sihungan teteh teh leuwas lumpat teh kaluar ari salaki teteh kapawon kakarata kana lemari makan harita teh teteh ge boga daging sapi teh 2 kilo angkohan terek di bistik isukan nah digares kabeh teu nyesa saeutik-eutik acan ja taku kajadian kitu teteh teh jadi keung sata loba kasieun bebe jaka kolot teu wani komo ka batur mah tayeuna aya ai ieu karesan sarse eueuh batur deui da di dieu mah ka tetangga teh jauh ngahaja ieu teh hayang singkur pokona mah tah kitu cicik tulungan atuh teteh ulah geruhe ka batur hayang nanaon ge ku teteh moal burung dicumponan boro-boro hayang dunya berana badan sakujur oge moal burung dibikeun Hebah teh parid asa panas bulu punduk ting puringkak jeung reuwas ngadengi omongan pribumi nepi ka dinya tapi parid kagok asong jeung panasaran deui da eta ngadenge ngaran Santama bisi Santama nu kungsi hianat ka manehna teteh maka mana wae ari sasauran teh soal tulung tinulungan mah teh eta kawajiban sararea abdi mah moal miharep buruhan nya komo tah make jeung menta badan teteh mah baid deui ayeuna mah mangae saulkeun jadi palai kumaha tateh teh naon anu kedah dipigawe ku abdi keun ulah ngemutan buruhna abdi mah ikhlas ridho bade nulungan ka teteh sakuduna
jeung samampuna abdi. Ih nuhun atuh ari kitu mah. Kabeneran nyimpangkeun teh jalmi sae. Jembar mana? Kieu aya eta teh nya. Tah cik atuh pangnalungtikeun nah leres salaki teteh teh munjung. Taina malam Jumaah. Prak akalan kumaha carana? Ceuk eta awewe. Nya ari papatahna kitu mah kene urang tungguan kuduaan. Urang ulah sare, urang intip, nah bakal aya naon peuting ieu. Kene ulah sieun da moal nanaon ari urang eling ka Maha Kawasa mah. Ieu sarung rek dicekal ku abdi. Ceuk Parid dari naker hatena teundeung ludeung taya kasieun. Pek kumaha ayi we eta mah? Masrakeun. Muhun kitu we ayeuna mah. Wargi waktu teh harita terus maju. Mangsa nambahan beki peuting, beki jempling. Atuh hawa harita teh tiis. Angin peuting ngahiliwir, maloncor tina sela-sela bilik, ting selekset kana kulit. Asa nyerep we kana sungsum balung. Di luar jempling sakale-kalian kadenge sora mobil anu ngaliwat. Nyalila-lila mah wargi hiuk aya angin ngagelemu. Seor mata keung jeung euman. Cengungung aya anjing nu babaung asana teh dikit pisan. Parid harita teh muringkak manehna. Geus ngarti dipasti aya setan siluman anu ngaliwat. Pok ngarewas kan boga imah. Sering aya nu kieu teh. Langka. Ngan kantos 2 kali menakan kayan kieu teh. Keun urang Bandungan. Kumaha satarasna. Ceuk Parid harita bari taki-taki. Manehna jadi loba kapanasaran. Hayang nyaho kajadian naha arek aya naon. Barang keur ngaharulang kitu, ujug-ujug gergiung gimah teh ngarekot kawas diendagkeun ku dini. Puruluk anu muruluk ti para. Awewe nu boga imah pias harita teh reuwaseun. Leungeunna katara ngalaper. Naon eta? Pokna bari nunjuk ka para panonna colohokeun. Ulah geruh da moal aya naon. Ceuk Parid ngabebenjokeun padahal manehna ge panasaran deui. Jep teu aya nanaon deui wargi harita. Malah angin oge simpe deui. Di luar teu kadenge nanaon, iwal ti sora jangkrik. Jara dalila eueuh sora anu aneh. Ukur cisir bae harita di pipir dapur. Parid jeung nu boga imah ngaharulang. Atena teu tenang bisi aya itu ieu. Ari Parid taki-taki bisi kudu ngayunan siluman anu marakayangan teh. Heuleut setengah jam kadenge aya sora kuda di buruan nganyem. Sabaraha kali gurutuk sada kareta. Sora sapatu kudana manika plok-plak. Sarta genggeuna oge ting keleneng. Nya puguh nu duaan teh mani curingat. Utamana si teteh nu geus panasaran ti tadi keneh. Aya naon ayi? Eta teh bet aya delman ka dieu. Da biasana ge tara aya delman ka dieu mah. Kawan teu jauh ka kota. Joba peuting deui ieu teh. Pokna bari melong ka Parid. Ulah geruh tutur kene abdi. Urang toong tina kaca tepas. Yuk. Ulah leleda ieu. Bisi kapiheulaan babar. Ceuk Parid harita ngajak ka tepas. Si teteh nurut ngiclik pandeuri bari dibarung ku Ratu Jajantung. Jadi loba kasieun jeung kahariwang. Barang nepi ka tepas terus ting katayep leumpang lalaunan bisi kadengieun ku anu di luar. Serog kana kaca si teteh harita muntang ari Parid noong kaluar. Tapi lembeng teu katenjona naon. Poek mani meredong eueuh nu kaciri. Alah, poek teteh. Ceuk Parid ngaharewos. Nya kumaha atuh? Cicing ulah geruh. Keun urang dagoan naon tah anu dina kareta teh. Na jelema atawa jurig. Parid harita ngaharewos. Jep harita jarempe. Duanana oge harita ngahenen nungguan naon-naon anu bakal kajadian. Tekung silila wargi kadenge harita teh. Sada anu turun tina kareta. Malah kadenge sada sapatu pating kadapruk. Brek cenah.
Kadengi kana golodo gero nyalukan saudara laki kagereman daruan matak marulingkak bulu punduk samtama cenah jempe sakedeung pok di kawas tadi menang sababaraha kali. Parid gahulang bereh harita lalakon anu geus kaliwat kabayangkeun. Basakung si babarengan jeung santama mereka cipta pamunjungan buta di basisir laut kidul teh. Pribumi mah geus ngalepar ti tadi oge, cecakan lamun kacaangan bakal katara beungeutna oge sepak. Leungeun ngalepar, tuurna nyerocot bakat usieun, untung bae harita teu kaciri. Parid jeung pribumi teu nembalan, da geus gede kacurigaan yen nu datang teh lain semah biasa. Jadi maranehna cari cingwe nungguan tuluina da pamohalan ari kudu ditembalan mah lain pibarayaeun. Parid teu wanieun lamun kudu turun adu haripan. Paling ge ngalawan bari nyingkah asal nu boga imah salamat. Keur kitu cungungung harita aya anjing nu babaung. Sora manuk koreak sada manuk jurig dia kok koreakan. Mata keung jeung geuman. Anu boga imah ngadegdeg. Untuna maninoroktok mun eueuh parid mah boa geus kumaha. Ayi, kumaha ieu teh? Teteh mah sieun ieu. Pokna ngahareos bari muntang kana leungeun parid. Tenang teh, keun bae antep. Pokona mah asal ulah ditembalan we. Insyaallah mana naon. Sabab sidik eta masih duman. Pasti nurek nagih janji ieu mah. Keun antep. Ceuk parid. Anak kitu mah salaki teteh teh nyaan munjung. Nya urang buktikeun heulaina mah teh. Kitu ceuk parid deui. Keur gunem catur silih harewosan, kadenge anu ngaborobot di hareup siga nama golodog dirusak ku eta semah teh. Tapi eueuh tuluina ngan sakali-kalina. Satuluina mah perdung aya haseup bodas moncor tina liang kalencik. Bener tina liang kunci. Bekelila harita wargi beuki loba bae. Ngagulung di tepas hareup. Nya pugu parid jeung boga imah mani celohok bengong. Duanana melong kana eta haseup teh. Parid buru-buru harita teh dongko wargi. Si teteh nurutan brek deku rada nyumput da kahalangan ku meja. Ngan sidik ari kana haseup mah eta haseup teh bekelila beuki ngagulung terus semuih dibarung ku sora aneh seah matak marulingkak bulu punduk. Teu kanyahoan ngajirimna. Ujug-ujug jereg we ngajang elek jadi makhluk jangkung gede buligir teu make baju. Ngan ukur harita dicawot leneng. Serta beuteungna budayut buruan jiglag ngalengkah ka jero imah. Di lawang tengah nepikeun ka dongko. Sabab awakna jangkung pimping nage sagede kendang indung. Bitisna sagede kulanter deui. Beuteungna oge teuing sagede naon boa. Kawas kancah nangkub ari leungeunna ting berhil babalimbingan deui. Ari buluna gundul tandukan. Bener wargi sanes buluna ieu. Ari huluna gundul tandukan. Untuna si hungan manirang geteng letahna oge beureum deui. Brustah ka tengah imah rada aneh puguh ge. Awakna teh leuwih gede batan lawang. Tapi bisa abus. Rieg imah teh ting darekot. Komo lamun eta makhluk ngalengkah imah teh pating rieg harita. Wargi masih ngadongkeun dongeng Sundanya wargi dina YouTube dina channel @manggina marah. Da ka wargi sadayana sakali disok sanaos ieu mangrepikeun dongeng pamugi tiasa ngajantenkeun landung panguberah manahnya wargi. Ieu dongeng Sunda nya teh dina judul ngadu teluh wargi. Kadinten ieu teh bagian anu ka-38. Begituna ka wargi sadayana mangga dijanggadangkeun we duikeun kareh senanya wargi. Ieu mah rada panjang ieu carios. Neme 38 dinten nya wargi sadayana. Mangga ulah saeueuting nu ka pihatur
urang lajingkeun wae dongengna. Sakali deui carios ngadu teluh bagian anu ka-38. Buta meureun eta teh da awakna manikeun ka buheukeun beuteung budayut dadana buluan sarta panonna bolotot. Irungna namru liangna molongpong asup beurit. Eta teh naon Ayi? Si teteh anu boga imah ngahareos. Horeng kuat keneh nahan kasieun, rada teger hatena. Dumajeng parid. Namun sorangan mah manehanana lamun sorangan moal burung kapaehan. Nya meureun buta teh eta teh. Da abdi ge kakara pangih ayeuna, tapi keun aya ulah sieun, keun antep lah. Rek naon cenah tutut. Nyingkapkeun hordeng geuning. Ceuk pari dari tiap bari euleugeg ayang sidik kana kalakuan buta anu geus aya di jero imah teh. Teteh masieun. Hayu urang turun urang lumpat. Ulah lumpat ulah. Keun lah, keun bae cicingnya di dieu. Keun abdi tanggung jawab. Abdi boga jangjawokan. Keur nyumput di nu caang, maka cilieun ku siluman. Nya eta teh. Si teteh teu percayaeun. Duka mah tinteu nama eta teh. Ke urang baca coba. Ceuk bari terus harita ngahuleng gelas sagedeung. Geus kitu mah manehna keur nyemapatkeun jangjawokan teh cenah paranti nyumputkeun diri tina panenjo bangsa lembut tah. Sarta diniatan hayang mahi keur duaanin. Geus kitu wargi harita parid teh nangtung red kan boga imah pok ngomong. Teteh daguan heula di dieu nya abdi rek ka jero imah rek nuturkeun si buta. Mun manehna teu nenjoeun ka abdi eta hartina ajian abdi dikabul. Pek dieu antusannya. Mung sieun teteh mah. Milu we ah. Bari muntang kana leungeun parid embungeun ditinggalkeun. Nya hayu atuh tapi kudu ati-ati yeuh. Ulah gugup, ulah geruh di. Moal ari barang jeung Ayi mah moal. Terus harita tingkat teyeup asup ka tengah imah. Barang breh beuki sidik ayeuna mah. Eta buta teh lajag-lejeg di tengah imah kawas aya anu diteangan. Pari jeung pribumi nangtung deket lawang serta mencerong ka buta. Tapi tetela si buta teh lolong. Teu nenjeueun ka parid jeung ka pribumi. Atuh parid harita teh mungaheun. Terus harita mere isyarat ka si teteh pikeun nangtung dinu aman ngawaskeun kalakuan buta. Wargi harita duanana teh geus merenah. Nangtung tadi pojok anu awas ka sabudereun tengah imah. Nya harita pari jeung si teteh bisa awas nalingakeun laku lampah sakadang buta teh. Gegag si buta teh lempang muru kana lomari. Brai di muka di dampaan tapi eusina henteu diganggu. Blug ditutupkeun deui. Terus rarat-reret kana meja di tengah imah, breh nenjo sarung dina meja. Matana ngaburileung buncali, gegag nyampurkeun kana sarung, ragamang leungeun anu panjang, jeung ramonan urang goas teh nyokot sarung. Terus dialak ilik di ambuan malah mah terus dibeberkeun. Geus kitu ungas-ingus bari tangah, irungna harita ungsrak-insruk, kawas aya nu di ambuan. Sarung disasaak, kadenge pating berewek pating parapat. Nepikeun ka bumbuk ngur diaurkeun kana palupuh. Untuna kekerot kadenge na matak paur jeung mata keung. Ulah ngajar si Santama. Na teu nyampakeun nanaon ka aing. Ka mana si Santama ieu? Dicok-cerok polona sia aing. Kitu cenah ceuk buta teh bari luak lieu. Matana buncalik. Rupana harita jaleer beureum pi kasieun. Jolad jiglag ngalengkah. Jol ka haripeun kamar, pantona dijejek, borobot berai muka, blus si buta teh ka jero. Pari jeung si teteh celohok reuwas nanja buta ambak-ambakan teh. Aya naon di kamar teteh? Pari ngahareos
eta teh kamar nu teu meunang ditincak batur teh ya. Nyaeta pisan. Kamar nu sok dipake nyepi ku Kang Santama. Jawab si teteh tandes. Aya sesajen di jero. Nya pasti aya, sabab ayeuna mah malam Jumaah. Kagungan cabai beureum di dapur. Iseur cabe mah kanggo naon? Si teteh malik nanya. Urang akalan, yuk urang ka dapur. Nya hayu atuh. Kade ulah ningalkeun ah. Duanana harita wargi tingkat tayep mulu ka dapur. Samalah harita tekung cerita oge geus tepi. Si teteh kurah koreh kana wadah samara. Milih cabai beureum manehna. Sanggeus dibikeun ka parid, ku parid terus direndos nepikeun ka lembutna. Eta cabai teh sacanggem ngan jadi sagede muncang. Nyieun parumpuyan teteh. Aya keneh seundeukna kitu. Ah, urang ngadadake meuleum da gaduh arang ieu. Tah bener sok atuh sing ruhai. Si teteh harita anu boga imah jadi poho kana kasieun. Pak pikpek mantuan ka parid. Tekung silila parupuyan teh geus sadia ruhakna mani marak bak rumahai kabeneran arengna oge alus deui. Lah, alus sakieu mah lah, yuk tuturkeun abdi teh. Ceuk parid bari nangge parupuyan. Si teteh harita nuturkeun bari muntang kana baju parid. Jog anjog ka tengah imah. Parid dua kliuk nempuan si buta teh. Geus karuhan aman mawargi. Tah, terus ngeteyep harita. Nyatana kalawang kamar. Tuluy manehna teh harita noong. Breh buta teh keur nagog bari ngacak-ngacak sasajen. Jadi daging atah nama geus disamualkeun di tadi keneh. Ayeuna ngacak-ngacak nurujakan. Cai dobogan jeung bakakak hayam teh. Awas ya. Ceuk parid bari terus lalampahanana lalaunan ngasupkeun parupuyan ka kamar nu dicicingan ku eta buta teh. Kaparengan si buta teh nu kangen lawang di. Teu anta parahdi cabe meunang ngaris teh ditunda dina ruhak anu marak bak ruhai. Bari ditambahan ku jampe pamake itung-itung nyoba lafad meunang ti dasar sagara teh. Paledug harita wargi haseup cabe teh mulek di kamar. Atuh kandenge merpet satarada ngajerjes. Geus kitu parid mundur ngajak nyingkah ka si teteh bisi si buta ngamuk. Kojengkang duanana ngajauhan lawang terus nyempot di pojok nu sakira bisa awas ka lawang kamar. Si teteh ngadeg-deg loba kasieun jeung ka paur. Moal nanaon ieu teh ayi? Muhun dihaja. Si nanaonkeun lah antep lah. Kuatin teh moal tah dipuput ku haseup cabe. Kitu ceuk parid estu teuneng ludeung manehna teh. Kocapkeun harita wargi sakadang buta teh harita teh keur jongjon nyatana ngacak-ngacak sasajen. Samalah eta teh kumanehanana diacak-acak ditatab kabeh. Eueuh nu diliwat. Nya keur kitu karasa aya anu panas kana matana. Sareng kaambeuna oge nyereng. Berkes bersin jegoh batu. Sakali mah teh dirasa hantem we manehna ngome sasajen. Tapi hawa di kamar teh harita beuki senggak bae. Atuh bahang jeung panas kana panon, malah irung oge karasa ateul jeung nyereng deui. Jung si buta nangtung berkes bersin sabaraha kali. Matana karasa peurih terus digisik. Barang ledak koceak si buta teh ngajerit. Matana peurih asa dibanjur ku racun. Gorobok tarik serana gede handaruan. Buat naon ieu? Ieu mata aing panas. Aduh, panas. Ceuk si buta bari terus ngagisik matana, beuki mindeng ngagisikna beuki nyeri jeung panas. Nya tungtung nama si buta teh adu lanyer wargita. Jadi gegejlig babadug awak oge dibuntang banting.
Di kamar dordar imah patinarieg kuatin ka inggeng asa diendagkeun kulinik bae. Tah, gegerunganan si buta mata keung, matak marulingkak bulu punduk. Si teteh murungkut bakat kusieun harita teh. Dengan oge tiba perkat, muntang kaparid, ari parid mah harita colohok bae mencrong kalawang kamar, hayang nenjo si buta. Rekot, riug imah teh beki inggeng bae. Boro tadi dadarurung kamar teh potong. Gebeg parid teh harita ngaranjag reuas manehna. Hariwang bisi imah nepi karuntuh. Lamun manehna teu turun bisi cilaka. Ya teh bahaya jigana ieu. Bisi si buta ngamuk, yuk urang turun ayeuna mah urang turun. Kitu cenah cek parid bari ngajak indit ka si teteh. Sarta terus wargi harita teh. Turun gitu tah. Bisi cilaka. Teh. Bahaya ieu. Bahaya bisi si buta nya ngamuk ieu. Sok ayo. Sok turun terus. Tabarang jerut si teteh jeung parid teh kaget harita geus turun teh. Lantaran di luar teh jadi caang ayeuna mah. Ngan teu ari ngebrak cara ti beurang mah, tapi cukup keur negeskeun hiji-hijina barang nu aya. Aluh, itu kuda saha? Alah, aya kareta geuning. Pasti tutumpakan si buta gejul teh. Urang podaran kudana ayeuna mah. Ceuk parid ka si teteh, ulah bisi ngambak aye. Si teteh teu satujueun. Ulah sieun da moal matakna naon. Boga kudu diwarah eta teh supaya teu datang di ka dieu. Tuh nyumput tuh di ditu tuh. Abdi arek ngarusak kareta tah. Ceuk parid bari nunjuk harita ka deukeut warung teh. Si teteh nurut berlumpat muru ka bibir warung. Terus nangtung bari malong ka parid. Sedengkeun parid ngadeuketan kana kareta anu cicing ngadaguan dununganana. Kudana aya opat bodas wungkul mani aralus selintuh jeung lempai. Parid geus deukeut datangna tukangeun kareta. Memeng ngarusak dialak ilik heula kataji da eta kareta teh alus. Manehna oge kungsi manggi di tempat sejen mah. Lamun lain kareta siluman. Payu saanu ieu. Ngan hanya kalna teh waktuosna wargi sadayana henteu nyekapan. Rupina urang pungkas dicekapundikeun ka dewa ieu dongeng Sunda dina judul ngadu teluh warginya. Dongeng Sunda ieu wargi sakumaha biasa didugikeun ku YouTube dina channel @mangdinamara nya wargi sadayana. Jadi sok sanaos ieu mangrupikeun dongeng Sunda pamugi bae sing tiasa ngajantenkeun landung pangbeberah maneh wargi atanapi landung nyalayakeun maneh. Sakali deui ngaturkeun nuhun ku wargi sadayana anu mikaresep kana ieu dongeng Sunda bau istri pamaget anu anom sepuhna. Wilujeng baturai wargi insyaallah enjing atuh dina waktos anu sami urang lajengkeun deui. Atur nuhun keparatosanana wilujeng baturai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.